Alhamdulillah barudak, cita-cita aing untuk menjadi orang kaya alhamdulillah terijabahkan, terkabulkan hanya dengan hitungan detik barudak. Kamari aing karek ngamimitian syuting kamari, aing aing geus ngantongan duit 14 miliar kamari. Barudak, kamari kan kumaha? Can kamari katambahan deui nya duitnya. Oh, nu kamari nyari kene kamari katambahan deui barudak. Kamari mah mau tahun oh cek oge kurang mah kudu ditanda tangan unggul eta ditulis ku sorangan. Cek eta teh. Oh. Maruk kumang ya Allah, alhamdulillah pisan nya. Ngeunah pokona ngan beda. Bosan aja jenuh heureut. Geun jenuh we urang euy. Teu harti urang euy. Duit pohara pangabutuh eueuh, darek naon coba, rek balanja naon deui. Segala rupa boga di imah. Di imah geus sagala aya, kadaharan, kulkas anu arelit anu aralus, sapatu, tas-tas, pakaian di imah. Atuh kulkas ge aya nu bisa ngumah sorangan barudak. Oh, maruk kumaha. Termos ge aing ketika hayang niuh kopi niuh sorangan mang niuhkeun. Kari ngomong aing kopi gitu tah. Balikan kumaha barudak. Langsung nyeun sorangan ta termos goblok. Balikan kumaha geus sia. Dahsyat sia teh modern ini mah. Udang molor aing mah teu jiga mararaneh tararamas. Aing mah ya namasan. Ket beungeut teh euy ku robot. Aing muga robot di imah. Kari ngagorowan nya. Gorowan ku aing bot bot cek aing teh ka dieu. Langsung beungeut aing ditamasan anjir. Genah. Duduk manis aing bari ngopi. Nah, sia teh Haikal robot gede. Robot anu gawe di imah teh aing mah lain jelema deui tapi robot. Robot cek si Diki. Saking beungharna urang berdua, saking ceuyahna ku duit, makana barudak nu aya di jero teh urang mah naon-naon ku robot, digawean ku robot. Lalaki awe robotna, aya nu lalaki mah bagian tukang kebon eta robot lalaki, nu awe mah ka di dapur. Kan berarti gegero. Heeh, dilap ku kanebo nya sia teh. Ah, pola anu nyebo ka entah urang mah request ku sorangan cek aing teh. Request urang mah alhamdulillah euy. Only myself cek aing teh. Heeh, kahirupan aing sebegitu beruntungna barudaknya alhamdulillah. My dream is will come true barudak. Heeh. And I hope maybe I can to the nice people right it atau animal of the including I hope gitu. Oh, geus ngarasakeun deui ngalebok gatot. Moal. Jeung bangsa sampo anu geus barulukan. Heeh, moal. Ayeuna mah kahakanan aing atuh sia teh Capricorn ye, ceuyahna moal aya. Kamari dot. Sapoe aing ganti menu ge 10 kali nya dotnya. Isuk-isuk juma-juma. Jupa, isuk-isuk jupa-jupa. Borang suki barudak. Suki borang. Sekitar jam 11-an eta mah diseretnya, diseretna naon teh puding anu puding anu empuk teh geuninganan. Puding anu sangat lembut sekali bertahtakan batu zapir. Tah eta. Barudak tah. Tah, sekitar jam 2 jam 3 eta mah snack. Snack, snack nya eta tina jamur, jamur anu 1000 tahun sekali tumbuhna. Heeh. Anu di Jepang teh geuninganan. Anu sakilona 150 juta geuninganan. Anu 1000 tahun sekali kekarek hiji. Heeh. Tumbuhna hiji barudak. Tah kitu. Jam 8 jam 9 puting ngalebok deui diseret. Ganti deui menu puding-puding anu berkualitas tinggi. Heeh, loster bener. Heeh. Nah, erek menjelang molor we kakara aing ngahakan gegeplak. Jeung bala-bala. Jeung lotek. Kakara aing ngalebok gegeplak. Jeung nagu. Hah? Ngahayal. Aing ngahayal emang ngalamun. Ngalamun. Ieu mah aing ngalamun sia teh. Aing ngalamun tong kagok-kagok. Ah, ulah dikagok-kagok ngalamun mah. Namanya ngalamun buka duit 10.000 sia. Gelo. Haonan. Aing ngalamun teh kudu satakar habek ngalamun. Bek bek we sakaliguskeun ngalamun mah ieu mah aduh aing andai buka duit 100 juta 200 naonan. Ah, sia teh sing badag sekalian. Aing ngalamun dunia beserta isinya. Heeh. Ngalamun boga gunung mah, boga berlian-berlian ku kumaha sok we barudak. We ngalamun. Nya moal aya nu nyarek sia teh. Kalau juga Barson. Jeung nasabah nu tep-tep hoream aing nya. 200 keun lah tep-tep na. Sok di 200 keun lah tep-tep na. Oh, kadang aya menang ah geus ka mana mah. Oh, tuh kita kan udah menjadi orang kaya sudah gak ada dong itu. Ngalamunna ulah tarik tinju, tuh kudu tarik sia teh, roai si judai. Bang Sing emok tarik ngalamun teh ulah di kagok kagok. Da moal. nu nyarek, sia teh sah-sah wae ngalamun mah barudak sia teh ah. Campur bahasa Inggris ceu. Masuk ke janji nasabah. Cek aing ge teh teh cing loba atuh di Sok di 150 keun heula tep-tepna engke aing janji nasabah. Ye geus jam 17.40. 20 menitan deui aing turun barudak jam 6 pasnya. Bebas itu amihnya, bebas. Bebas ngalamun mah eueuh nu nyarek. Sah sah saja. Kembali dina gelo lain maneh heuh. Bener mak, nu penting mah cina dapat rezeki yang banyak, amin. Tah gitu gitu we nya. Pangembokna geus acan mi, acan kene euy. Oh, lo aing hutang mah loba kene, rayap kene euy, terus terang wae nya ge aing loba duit. Da soalna eta syaratna teh duit teh pake bayar hutang, pake senang-senang we. Senang-senang we cenah. Jadi aing mah loba hutang kaditu kaditu lain kunanaon karena jenuh wae. Jenuh. Jenuh karena kami terlalu banyak uang. Jadina aing loba nginjem kaditu ka dieu. Oh nya eta. Sorry dori mori nya budaknya. Ulah teh hayang gitu. Oh. Jadi aing teh hirup teh lurus-lurus wae kitu nya. Jenuh kan? Pan hayang yang hutang mah kitu nya beunghar heuh. Heeh. Ayeuna urang kan hayang jiga batur, batur loba pikiran ka itu ka dieu hutang loba. Urang ge hayang nurutan maranehna. Hayang diteangan jiga batur. Duit mah aing teu kurang, barudak teu kurang kaduitan mah. Alhamdulillah. Karena hutang itu adalah seni nya bener pisan. Seni kehidupan kehe. Seni kehidupan tanpa hutang, tanpa hutang hidup kita tidak akan pernah bervariasi. Atuh heuh. Heeh, nya nya karasa kan bisa nyedotnya. Urang kan asa sepi gitu nya. Entah diwangkongkeun ku batur aing, entah dijieun topik utama jelema ngagosipkeun aing. Aing kan oh tantangan kehidupan aing. Aing kan kali-kali hayang diomongkeun ku batur. That's right. Hayang di pokoknya mah yang digibahkeun ku batur. Heeh. Hidup lurus-lurus aja ternyata tidak menjadikan kita oh tantangan we. Iya, pepatah rasan abdo animor. Nah, kehidupan itu jika kehidupan itu lurus-lurus saja mau rame mau udah. Yes. Ada tantangannya. Yes, you must to the spill about the art in the cosmos in the juki. Maka berseni-senilah dalam kehidupan barudak, di mana kita selalu mendapatkan diri untuk ke yang lurus. Ada kala kita membutuhkan yang bengkok-bengkok supaya apa? Supaya tahu kehidupan itu sangatlah penuh dengan variasi dan no smoking in the sky. Before you climb and before you show of the rat in the magicom. Butuh orang yang butuh tetangga. Siapa bilang tetangga itu julid-julid? Kata kalian banyak tetanggaku yang julid, justru cek aing mah urang mah butuh jeung tetangga. That's right. Tanpa tetangga apalah arti hidup kita? Rame. Moal rame. Di alam dunia rek sorangan maneh heuh. This is about is the life. Atuh heueuh. You must the accept, you must the holding, and you must the hammer in the grinding. Apapun yang walaupun bagaimanapun buruknya tetanggaku, aku mencintai tetanggaku kayak. That's right. Because only about the even my neighbor is not relung of the including. Karena tanpa tetangga, aku tidak bisa memperlihatkan aku punya kulkas yang baru. That's right. Karena jika aku tetanggaku tidak ada, kepada siapa aku mempertontonkan emas-emasku? That's right. So, bingung kan sih kalau tetangga lawi. Dan the neighbor is very important and very independent without me in the art of the my life. Tetangga itu adalah sesuatu yang sangat istimewa. That's right. Seperti apapun buruknya, tetap bagi kita adalah tetangga yang suatu saat tetangga yang sangat istimewa sekali. Yes. This is about is your life and my life. Nah, tetangga sia loba ngomong lagi. Justru kena. Mana ulah boloon jadi jelema teh. Baloho jadi jelema teh. Ngadu aing boga tetangga julit-julit. Tanpa tetangga mah sia teh hidup sia ge tidak akan rame. Ya, Kita itu harus berpacu dalam waktu berkesinambungan dalam melodi dan perkata-kataan. That's right. Washing, humble, handar, the truth of the broad in the grengeng. Tantangan, tetangga, pertemanan itu selalu berkolaborasi di dalam kehidupan. Yes. Sok naon deui teh You sia? must the active use of the bread in the noodle. Mana mau tinggal menyempurnakan unggul. Ya. Nah, ada teu berat kehet. Coba teh hidup sorangan ayeuna nu kumaha. Ya, moal rame hidup-hidup nyorangan. Even about your neighbor is not skill in your outeng. Maneh tanpa tetangga engkau sia hampa kehidupan maneh. Sok. The not is slow respon, you know. Oh, nu ngarespon maneh, oh nu ngomongkeun maneh, oh nu nempokeun maneh di kala maneh boga milik balanya kulkas aja kipas angin. Ieu kumaha sia? Bukan kehidupan itu namanya. You rush in the holding teh, holding of the Brian in the Maria Carey. Maka cintailah tetanggamu. Selagi dia masih ada di dalam dekat bibir maneh. That's right. Harese nya. Oh, are you understanding without my all of the delegation? Tah kitu kehed. Nice. Cintai tetanggamu. Yes. Seburuk apapun dia dah sia teh kehed anu mun ayeuna anu geus tetangga sia nulungan heuh. Sepuluheun. You must the proof of the like ada Superman. Maneh teh buka pola pikir anu goreng patut ka tetangga maneh. Angger dan ajar ka aku mah ge butuh ka tetangga mah. That's right. Iya. Yes. Heeh. Aing ge lemot aing aing cager mah moal rame kehed. Yes. Understanding. Yes. Oh, teu ngarti cenah Dot. Oh, blow on sekali. Superman sagala. Yo barudak sabaraha jam deui urang rek turunnya. Eta dilobakeun heula. Tep tep nah. Understood? Waalaikumsalam Mamah Orin. Blow on gatuh. Heeh, jongol hadir saya teh halo orang Hendrik. Don't be blow on, okay? You much people don't be blow on. Atuh, because if you blow on is very very blow on. Alright? Maka perbaikilah hubungan kalian dengan tetangga kalian. That's right. Kudu saling atuh sia kehed. Tapi memang bener barudak. Maja saburuk-buruk tetangga maneh di mana sia anu paeh atau anu gering, tetangga maneh nu teu nolongan mah bebel. Ya ulah salah sia. Dina menyimpulkannya is not rem, you know, it's not rap and it's not shout to everybody in the uleng-uleng. Ah, sok manyamo siap minta tulung ka anu beda RW jauh moal mungkin pan meureunan. Tetangga sia teh mah. Oh, wah ibi wah ibi heuh si teropi. Si teropi. Heeh. Nya guys nya. Pokokna mah neighbor is really important for your life. Alright? Sok di 150 keun heula tep-tepna. 13 menit deui aing balik pamit undur diri. CPW heuh isukan kalem. Naon hori? Pak Ici damang cager. Ulang-ulang teh naon bertahan dalam kesinambungan. Ceu, mantan TKW sanes bahasa Inggris cenah alus cenah. Oh, abi aing mantan TKW sih sanes. Cuma saya pernah belajar di Harvard yang ada di London sekitar 6 tahun. Dulu itu ya dulu. Tahun, karena tahun. Kami sudah tidak lagi. Tahun-tahun 74 mana di itu barudak. Sekitar tahun 74 kami merantau ke luar negeri. Kembaran saya perginya ke kemana hari dah kamu? Orang, kamu itu orang kan tadi di LA Dot. Kembaran saya stay di LA. Tadi LA. Dela teh ngarangkap anu kahiji urang sebagai lain di perkantoran hari teh sia teh apa cek ngarangkap Dot. Urang sebagai student anu kaduana I work in the office. Yes. Harita. Harita jeung si Jali yang di ditu. Ai urang mah di London teh selama 6 tahun teh bolak-balik ka Dubai ongkoh, ka London ongkoh, Dubai London, Dubai London. Makana bahasa urang beuki dieu teh beuki fasih barudak. Jadi OB lain. Lain jadi OB. Urang di London gawe di perkantoran, ai di Dubai mah urang jadi LC nu sakedeung. Oh bolak-balik we aing barudak. Jadi aing mah ka luar negeri teh ibarat jalan ka cai. Geus teu aneh deui barudak. Ada ceuyah duit teh nya. Ceuyah aku duit aing mah. Anjir. Ceuyah. Minder of the shadow baheula mah kehidupan dewek guys. Samaru kumaha sia teh LC oh, CPW. Oh, samaru kumaha. Aing mah loba pangalaman tibatan mararaneh sia teh. Kaburu hudang teh salira. Hebat cuci atuh hebat. Oh, aing teh aduh ya. Kumaha anjir aya Dede Yusuf. Oh, bahasa Inggris belah Cina naon mak? Oh, Bapak Dede Yusuf dah mang. Lain Dede Yusuf nu eta. Oh, Bapak Dede Yusuf banyak gubernur aya ka dieu. Sakanyaho aing Bapak Dede Yusuf kota totokan aing mah. Oh, buat nya bogaeun nanya euy. Teu bogaeun. Di luar atuh mah gawe ada baheula aing gawena da ayeuna mah aing geus teu eta. Aing mah nyaritakeun baheula lain ayeuna sia teh, Bang. Hudang mah aing geus hudang. Si ai bahasa Amerika. Lalu terjadi sini. Ah, kumaha we, kumaha we sudah baheula masa kitu kecantikan aing teh anjing. Sia teh. Melampaui batas sia teh. Nu ngawang Korea tuh nuhun Korea. Ngawang teh sia si Diki. Juri. Apaan tahun-tahun 82 mah banget aing masih keneh halus, mun aing masih keneh ngora. Oh, anjir. Aing mah jana cakrukeun, mun teh mah keur berkembang aing lah keur mekar-mekarna, di moal mungkin teu payu goblok. Matak aing mah aing mah nyaritakeun baheula we. Oh. Pangalaman baheula sia teh juri. Otak baheula mah aing disebutna lagi anjir bunga lili, ari sia saking ku alusna. Jadi kecantikan aing teh diibaratkan bunga lili. Dari dahlia jeung mawar mah geus kapake ku batur. Aing mah ibaratkan bunga lili. bunga yang paling unik yang beda dari yang lainnya. Different of the brown in the golsem. Perbedaan geulis teh jeung manis teh teh beda. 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 Heeh. Ai di dieu mah urang tepang goreng badut. Nah, ai mantep ka luar negeri mah aing tepang geulisna barudak. Bor confident banget ya tuh. Confident cenah ka aing teh cenah peda irung aing deplet teh cenah nya. Cenah your nose, your nose, no, your nose very beautiful. Unik atuh tingali. Unique cenah, only cenah. Irung aing nya ge, irung aing bentukna kadang-kadang katepuna jiga cacing pita. Di ditu mah anjing. Geulis aing. Pangeulisna. Cenah antik atuh aing teh. Gendutnya. Heeh. My your nose cenah, oh, very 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 beautiful cenah, I like your nose cenah tuh. Very antik cenah ka aing kana irung aing teh. Very unique cenah. Unik very unique and very simple cenah. Matak si Michael tergila-gila ka ini namadukeun kumaha. Ku aing tinggal ketipan apil-apilan modalan maneh harita barina. Ngan peda urang mah nya. Kan aing moal mungkin aing ngajedog di negara batur wae barudak. Nya tuh aya aya balikna sia teh barudak. Heeh.